Nah, urang lanjut mancing lagi nya. Sementara ini belum ada targetnya. Targetnya adalah ikan bogo babon seperti biasanya. Namun nampaknya ini bogonya belum hadir di arenanya. Kita coba panggil dulu ataupun di casting-casting dulu euy. Sekedap lagi nya. Di casting-casting dulu biar bogonya hadir di sini. Tapi ini belum ada penampakan euy. Urang mancing lauk anu aya di sini. Entah ada ikan apa aja di sini euy. Ada ikan nila, ikan gurame juga ada euy. Ikan tawes bawal juga adanya. Namun ini belum ada yang nyambar euy. Saya teh menggunakan umpan jangkrik ini teh. Kayaknya kurang cocok dengan situasi air di sini euy. Urang asongkeun saja tah. Tuh kalah ngajarauhan euy tah. Hei. Nah, teu darekeun begini. Tah, set. Set, aw. Teu daekeun tuh. Kalah ngajarauhan euy. Mana ini teh? Teu daekeun euy. Guys, urang cobaan deui ieu tah ku naon ieu teh, ih kamana euy. Oh, teh aya tah. Tah. Het, lap, lap, lap. Ah, tuh, euy. Nah, geuning euy kalah dilepaskeun deui mana deui. Cetek wa. Pin. Ah, oh, euy. Beunang euy bogona euy. Ah, ieu mah badag kieu euy. Tarikannya dahsyat pisan yeuh. Wow. Mantap pokoknya mah ieu mah tuh. Jejer ge kuat melengkung kieu. Wow, ieu mah. Sayur, sayur. Sayur, sayur. Beunang Pin. Pin beunang Pin. Sayur. Kira Pin, sayur Pin. Sayur, sayur bogona euy. Oh. Oh. Menang oge euy. Bogo babon euy. Menang bogo babon euy dah.